keprok deui. Eta teh lagu naon tadi teh? Lagu melak pare. Salagu-salagu meh ngarti. Duduk-duduk airanya. Liungan urang mah pan lain ngiriungan ukur keprok. Masuk sini duduk. Natua rampes dina urang agak menimpare mangsana jumarung dengeke. Ari ageman urang teh ageman pare. Ageman naon cenah? Ageman pare. Ari ageman pare mangsa jumarum. Ari mangsa jumarum teh naon? Pare mimiti jadi tinu siki. Disebutna ditep. Naon cenah? Ditebar. Sok terus ke. Telu daun mangsana dioyos. Tilu daun mangsana aing oyos naon? Ngarti. Ari ibu sok dioyos keneh ku salaki. Oh, sia wadul. Dioyos tah, ieu mangsa tilu daun itu parehuma mangsana dioy diramet. Lamun parehuma mah lain diramet, dikoret. Telu daun mangsana dioyos gede pare mangsana guru iru mekah takaran. Gede runuh gede pare mangsana bulu irung bekah. Jadi bulu irung kaluar tah bulu nate. Tah, aing geus kaluar bulu berarti bakal be. Tah dengekeun, geus kaluar bulu bakal bekah, gancang kawinkeun anak sia. Kaluar ti peuting bekah ti heula, momo taun baruan kieu mun riweuh kitu. So. Takara cunduh waktu tangga takaran. Ya, tangga tah. Tunduk waktuna tangah, pare tangah heula. Ai tangah teh tandani kosong. Tandani can eusian. Lamun can eusian tangah. Jadi lamun jelema roba nu tarangah eta jelema can eusian mah moal tangah. Ariyo. Turunan Dorna. Ariyo we. Sawah saha ieu teh? Ku Abah. Tangah. Kebon saha ieu teh? Ku Abah. Kalapa saha ieu teh? Ku Abah. Ari Abah nu saha? Abah nu gus. Jadi sawahna sawah saha? Sawah Gusti. Ayo. Umasi takara lagu tukul arehar asak takara jang dukur tanda takara. Geus eusian parema tuh. Gitu geus eusian parema tungkul model musalaki ibu manukna geus macok mah tungkul memeh macok mah golok gitu toh diseret geur masak geus sa menit ieu weh rek naon ieu teh bari dijejet weh serius nah ngarasa manis ka eusi anu tangah mah ngarasa maneh can eus. Can eusian. Hayu coba gerak ieu pare tangah. Jun. Aing euy mah dina aing nu mayar mah aing. Oh. Ieu lamun dinu pare ciheram genep opat pare pita. Thank you.
Naon? Mik cekelan. Ngomong gak gitu. Benar ngomong deh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kukituna urang teh naha duka abdi kita apal naha kedah kumaha kumahana nanging dumasar kana eta katerangan yen sing saha jalmana nu saniskara tepetot-petot eta teh tanda na kumargi kitu palawani. Hayu aisyah ngomong naon Sunda. Oh Sunda. Ayo tadi teh naon stand up comedy naon eta teh teu eta mah abdi we ngobrol gitu mohon jeung saha itu da ungut-ungutan itu pada ngartos. Emang nu ungut-ungutan teh ngartos duka meureunang eta. Ayeuna naon datang ka dieu duka abdi mah kada kumaha kumaha. Abdi mah gumantung kana ieu da abdi mah multi talenta. Aduh, ari multi hartina. Teu aya hartosna eta mah kecap. Multi talenta eta mah. Ari talenta, talenta teh janten sapertos basa eta mah. Basa basa. Basa naon? Populer disebutna. Basa populer naon? Janten talenta teh istilah. Istilah naon? Naon eta teh palawargi? Hayu. Urang ieu nya urang buar ku sadayana. Ulah ku abdi ku sadayana. Sadayana. Ku sadayana ku saha? Tah eta pertanyaan bagaimana? Ku sadayana ku saha coba sok. Naha abdi naros? Tah kumargi kitu. Janten multi talenta. Urang martosan ka Kang Godi. Kang Godi engke maca puisina di ditu di Taman Ulas Asih. Memeh air mancur mohon dibuka. Mohon. Sastra kayak sekedap air mancur nah padi itu akan PWD kan ya air mancur itu Kang Godi maca serta sastra heula walas astih teh naon hartina kan gak usah gitu bantu mohon Kang Godi mah puisi nate tergantung nu diharap lamun nu diharap nandu garulis wah kiu Kang Ledi kan itu nah itu lamun ini hungkuh buka aja itu jadi pembukaan aja nih jantan ketinggal Kang Godi siapkan ke diri tu ini tarawaksana ke ini persiapan bina ke ditu enggak sepanuh itu ini jalan masalah nih cak gedung juga gede aing bayar tadi itu bayar itu nya ke sekedap ke segedung gampang tarawaksa nih Kang Godi yang tarawaksa itu nya ke diri tu Kang Godi mohon ke sekedap mohon ulah dipaksa pan kuring mah bisa bari ngatur jelema bisa bari kieu mohon malu jelemet boga pagawean naon tah kitu geningannya mohon tarawangsa ganteng tarawangsa teh naon ai tara teh jadi tarawe mohon ari wangsa wangsa teh sapertos kecap nu tadi mohon ganteng wangsa naon ari wangsa teh ya ku abdi ayeuna di guarnya pilih ayeuna panasaran naon wangsa naon tara nya eta teh dumasar kana inisiatif sareng kana donasi. Nu kumaha inisiatif sareng donasi teh palawargi sadayana tah eta tarawangsa teh. Mohon upami aya anu lieur berarti abdi sukses. Abdi salira teh naon pagaweanana? Abdi mah janten model. Model naon? Model rupa-rupa we mohon. Janten kumaha nya jadi tiluhur sausap raput dugi ka handap teh genah katingali teh meureun eta mun. Urang perkenalkeun heula atuh. Jadi mun. Palawargi sadayana saha anu ngadep di ieu patempatan teh. Abdi teh ternyata Mister Jun. Tekan di keprokan biasa-biasa tekan. Engke we keprokna poe repo di dieu. Nya, bilih ngaganggu mun. Abdi teh terkenal palawargi sadayana. Pilih tepercanten sok sumping ka rorongkok simkuring. Taroskeun ka putra pun uwah. Taroskeun ka putra pun adi.
taroskeun ka putra pun paman, pasti arapaleun. Duka batur mah duka apaleun duka. Nah, sim kuring tepet disebat Mr. Jun. Sok ku sim kuring. Sanes Mr. Bin, Mr. Jun Kang Mun. Ku abdi wae Kang Mun. Mr. Jun naha? Ternyata kalawargi saatos ku sim kuring ditalungti. Naha namina disebat Mr. Jun? Sabab dilahirkeuna tepat bulan Maret. Alicia, ya ai Mr. Jun mah lahirna Juni. Kumaha abdi lamun Jul Juli? Da abdi ge nu tu dilahirkeuna teu konten. Biasa-biasa we. Sapna sia ngalirkeun aing. Tah kitu Pak, da abdi mah waktos dilahirkeun teh teu apalna naon nuju alit. Janten padahal naon we, pokona mah dilahirkeuna bulan naon kumaha eta mah kumaha paraji we. Teu apal Pak. Nah abdi kedah ngabahas nami ayeuna henteu. Ayeuna mah urang ngabahas perkawis ayeuna pan nincak dina akhir tahun 2018. Tah ya akhir tahun teh kumaha gitu. Tah kumaha we masing-masing mah enggak temenya. Kumaha engke kedahna upami urang tos aya 2020. Nya kedah kumaha? Nah urang teh kedah jungkir jumpali. Nah urang teh kedah kumaha? Kayak urang taroskeun banyak, ieu mah perkawis taun. Siapa majikan Yusul? Pade ka saha AA? A. Cak lewat. Abdi teh di samping, lain disebut AA atuh. Tuh. Ya, dengekeun. Aing ngurus beduk salapannya nge CC mali tambah beduk ke 10 CC. Hati-hati bapak, hati-hati bapak. Ngomong-ngomong beduk, orang dia kuat tengah searah palen. Punten ibu, abdi mah henteu genut sabenerna mah. Tong percaya abdi disebut beduk atau napi genut. Iya teh lain gugemblukan beteng ibu lain. Iya teh tas pinggang terbaru 2020. Di si ibu bapak dek pesen song ayana corak na motif na beda-beda di abdi mah. Pilih bapak badek. Anu motif nu kumaha bapak? Oh, urang bener. Bener, bener. Urang pesen nya corak 2020 bagong reuneuh. Aduh. Bapak mah jok anu bagong reuneuh wae. Paingan eta mik dikeplukan kitu. Geseda ieu teh corak. Kela-kela, kela aing benerkeun. Benerkeun irung. Astagfirullahalazim. Bapak sakali dipunten bapak. Abdi bade naros. Mana-mana irung mah kitu si Nais ya mah irung teh kaluhur. Sakada bapaknya tuh ayeuna teh keur usum banjir. Tah model sia teh cocok kudu dijeun 1000 siki teh ku aing. Jadi lamun hujan teh anehan ku sia kabeh teh banjirna. Syukur nikmat jadi irung kieu teh tapi tong asa-asa bapak. Urang taroskeun ke orang Cilodong. Ucing naon anu paling mahal bapak? Ucing naon? Ku naon ucing anggo rabet mahal? Pegeng eta teh hayang puas ka aing. Ucing wae ucing mahal apalagi gue. Jadi ibu-ibu parawan anu irungna leutik siga aing sok perang pentak ka salaki nyaonnya diceraikeun teh siga aing. Punten bapak, kieu-kieu abi randa 8 kali bapak. Pilih panjalkeun abi teu payu abi mah. Ningali lalaki teh jol hayang ngawin aja beta resiko. Pilih bareng ngaraosan ah mangga. Bapak bareng ngaraosan. Dengkekin aing ngomong siya teh. Mohon bapak. Aing gableng domba garut teh kieu-kieu teuing. Pantes Narisia. Bisa mikeun sareng Garut. Panepangkeun nami abi jepopon gomun. Naon cenah gomun teh? Goyang muning. Lepana leuwih naik di domba bapak. Aula, aula. Atira, atira. Nyokot rante. Hah? Kamu di naon bapak? Si boy teh si boy anjing aing jaluna ceuk teu kawin-kawin aing geus aya bikangna geuningan. Alhamdulillah untung abi geus di KB. Ari dek diadukeun nu bodog mah. Gusti nu agung, bapak abdi teh kawitna mah siga Neng Eca. Mung abdi teh kieu-kieu teh korban ka DRT bapak. Oh, dikumahakeun ku salaki. Dikeum kana minyak tanah ku salaki bapak. Atuh ngabekahan abdi teh bapak. Gusti nu agung, abdi mah meuwatir. Dasar urus nama abdi teh bari janten TKW bapak. Naon TKW? Untung di tenaga kerja wanian bapak. Bener,
TKW tenaga kerja wanita. Wanita ninggalkan salaki. Ninggalkan salaki. Wanita ninggalkan anak. Bener. Ninggalkan lemur. Ninggalkan negara. Kalemur batur. Demi calon. Cara apal itu amprok jeng saha. Bener bapak. Bayang kedunungan anak saha. Bener bapak. Bahasa tepati apal. Budaya terjadi apal. Wanita. Aduh. Abi lamun tadi geruan poe ieu ku bapak hampir-hampir rek jadi TKW ka Taiwan. Tapi pas daftar abi mikir, geus jauh-jauh ka Taiwan sih nomor kosa abi, Pak. Paling deui we mendingan nulur bapak. Bising aya nomor bising aya nomor kosa. Eta hina diri abi Pak mun nomor kosa. Aya mana diperkosa geus sabaraha kali di seumur hirup? Lamun tong disebutkeun abi mantong. Abi mah kapaksa. Cing sebutkan. Abdi mah saleres nate upami diperkosa. Kumaha musim hujan bapak? Da abdi masuk ngangin, we musim hujan teh gitu. Jalmina abdi mah teh tangan lah pak gitu. Abdi mah diperkosa mana pernah kusabra urang? Da lamun dicarios teh mah bapak tapi kasedihan. Abdi mah peureum bahasa imahnya. Omong disebutkan, tapi di beja-beja. Nah, ya, tuh, daripada terjujur. Ampun. Ada isi apa lo menjel memperkosa manehnya? Bingungan. Bingungan aku naon, Pak? Diperkosa rete banget sih sama si Gamujur. Belum tahu dia. Ya, mana mayanya? Benar te, lubang depan dengan lubang belakang itu bangsa rua sih sama. Belum Ayah, tahu dia. Ayah, di bahasa iya salah wae. Cantar apa? Cantar apa? Punten ibu bapak, punten ibu akang teteh sarena wargi dia punten. Walaupun tong wakaf alia di Om Junjun, salaki abdi bingung bapak, mana harap mana tukang. Tapi gue mah orangnya fleksibel. Depan belakang pulen aja gue mah. Kumaha? Ya, nanti gak buktikan anak. Tegera di beja-beja, etama. Bisi batur ayo udah merkosa. Balik kuatnya dikitukun ke diri abi teh. Punten bapak, di bumi aja seseen bapak. Terus abi seseen. Lain sih ya lo menjadi download tarifnya seberang. Asokur haji, bapak mini downloadkan kira abi mah ublak bapak. 12.5 bapak abi mah nyanak cek termos jeung gelap. Punten, iya mah Malik Mayar. Iya mah. Nah abad Malik Mayar. Nah, lain payar, justru Malik Mayar ke abi kayaknya. Iya abi di abi pamulangan acan. Minta pamulangan Gusti nu agung dek pamulangan kumaha atuh apa sakitu kituna dirinya mah ini lo tinggal beteng si ajeng bujur sarwa Gusti nu agung tapi kia oke pak ayo tinggal banget si ajeng gelung ditukang sarwa tak eta unik nah siapa lamun dino orang ima orang itu pukul lu tepukul buntu siapa ya lewih tinggi bu kami bapak sok pak lewih tinggi bu kenapa tong mah kayak anak abi, anak abi, mumpah dia aku anak teh pak. Daerahan benar, padahal kan kiki abi mah jelemana. Gue mah orang ya pak, tidak bauan. Pokoknya mah no DP, no play lah gue mah. Arisia, siapa mah jelema tidak bauannya, siapa nggak sebauan, corek bau kumaha. Tong disebutkan bauan. Mana? Boga budak. Tak pak, boga kemot pak, teka kemot jadi boga hiji. Tapi batur lo pak. Aing aing masalah kisia nyarehan anak kumaha sadar tuh. Justru eta tiap malam pertama eta di pinggiran di sisiin abi jol ayam mah ikut cumbung sing horek mabok ku cumbung karek nyarean abi bang dan lamun teu mabok mah teu hayang kan sia abi apal abi ge digerebek pasti dikitu-kitu nya tatangga henteu abi mah nyodor-nyodorkeun mane we pilih bade gitu we abi mah hayangnya budakna batut mah mamah misalkeun ieu mah jadi budakna teh barang brojolnya cepepon henteu gitu budak abi ibu keletik jok yuk bu abi teh minta sanjung wah nyebut ibu geus pinter si gareng kembu cenah gitu aduh anas atoh abi teh disebut ibu aduh buat karena sepisan Mister Jun bila pada nyanyi bade abi mah tapi ngkewek lain gitu urusanana lain teh kan baheula sia teh nya baheula imah ngadongeng baheula da urang teh kudu ngaku kasalahan urang ka tukang teh terus pak memeh manggung di dieu teh pan sia teh ngadongdot di hareup anu ngaku lalaki tapi tingali pan langgaranna itu di Karawang mana sih lah dah
abdi mah teu bawa nu keke di ladangan. Langganan. Itu langganan anak. Eh, Nas, not. Abi ngawalarna kudu kumaha? Halo. Halo. Eh, Margo. Halo. Halo. Abi mah lalaki, jadi kudu tegas. Atuh urang kudu pake seni saeutik mah. Abi mah teu seni. Ajir. Siap. Abi mah resep duit. Pan sieu baheula, pan sok main di Cikopo. Ya, di dieu sok nangap topeng, pan topeng mah ijem. Di anakna. Oh. Anak mah ijem. Abi ge bawa anakna, deung leupeut emak. Nya saha-saha oge, kalau ijem nyebut emak. Telah. Dia sok main di itu di Kertamukti, sok main nate di dieu. Di dieu di pernah di Cibatu di Karya Mekar balik pan. Tamun balik ka Karawang teh si eta tarawa ka balik ka imah. Nyimpang heula di hareup. Heh, pan si tong adongdot di hareup. Boa ieu nu nepakeun panyakit teh. Anjir. Ieu nu nepakeun panyakit teh. Panyakit naon tuh? Ngaku. Ngaku aa. Kemarin kurang keneh 5.000 ke abi. Pajarkan teh ngan saeutik dicelupkeun geuningan apa 2 encelau. Apan eueuh deui duitna pake Bang Emok. Aa mah leuwih berat ka Bang Emok daripada ka abi. Mang. Hah? Mang. Teu naon mam asal tong bun lamun bun lain bunda. Buntelan mun pa abi mah. Teu naon mama oge ada apa bah? Kita hidup. Jangan pegang aku, Pak. Kenapa sih? Lagi ada wudhu. Kita hiburan. Oh, boleh, boleh. Saya penyanyi. Dan saya sound system. Oh. Kalau itu? Dia mah stand mic. Oh, iya. MC. Iya, iya, iya. Ya. Itu di tukang-tukang gamang. Kenges acara layanan 20. Nama no, DP gitu pak? Oke, no DP no pak. Halo? Sini. Eka dia. Bisa nyuruh suri? Tong waka suri. Tiang listrik di gelom. Jangan dulu tiang listrik. Kita tampilkan seni dulu. Suling ya, nip suling. Boleh. Itu tukang gendang. Mana? Mana? Oh, ya. Mana gendangnya tuh abi? Gendang bang. Oh, paham. Cek penyanyi kia. Hai, sulingnya bambu, sulingnya bambu. Kemarin tuh suling. Kuma. Tutu titi, gendang. Eh, mung. Ku era. Ya eta ngeresa di pengker. Nah, onjol eta tutut. Ah, mung. Teh sangeuna. Suling. Kuma. Pak Deddy, ngomong tuntut. Ah, mau ngomong apa? Naon? Itu suara suli. Sekali deh, Miku Maha. Tututi. Ah, tos insap, abis malim. Naon trauma? Malim trauma, tutut. Ah, mending kututut, abis mah. Insap, insap gitu. Waktu. Jangan beli sajadah. Amin, ya Allah. Ayana geus ngabonot. Leres, Pak. Ayana geus dibangun tajuk di dieu. Leres. Mane unggal poe di dieu ngaji. Siap, Pak. Heeh. Dek ngaji dek salat teh ningali air mancur. Heeh. Ari domba kumaha abi, Pak? Hah? Siga budak nu tadi domba. Da abi ge anak yatim, Pak. Ku aing dipangbeulikeun domba jalur. Amin, ya Allah. Sabab si ama ku jelema geus teu puas. Kudoma ku aing. Bayana isukan diharep moyos. Daripada ngadong dot mana moyos. Sapoe 100.000. Siap amin ya Allah. Suka dia. Sapoe 100.000 jadi tengah 2020 aing umroh. Edek latihan mana si kela di Jalan Karupak. Kita tawa. Yuk karek ayah DP yang umroh. Kela sekedap.
Mun umroh mah urang teh kudu bisa adan. Nah, bisa adan? Pan Nabi mah istri ah. Ya adan istrina. Lawak pan, lawak pan. Bisa. Oh. Ye arek dilanjutkeun. Lanjut, lanjut, lanjut. Saya tak kate ku abi atuh cepeng murak. Tong kamari oge nu nyokot sawera jadi pacok we ku orang kan karena teror. Teror orang kobra. Awas, penyanyi dulu. Tutut. Eh, buset tuh murugul-murugul. Tuh isya, iya gak bisa weh. Kenang, kemah, kenang. Mana emang? Kebo gupak, kebo gupak. Gupak. Kurang pula elku organ. Oh. Ya. Kebo gupak, kebo gupak. Kebo gupak. Buset, ayo deh, maju. Main, kebo gupak, pejat. Iraha kebo gupak teh. Pas nyanyi. Pas nyanyi langsung abe kebo gupak. Atau nyanyi hula terus sumim karena gedang. Oh, apal. Jadi nyanyi hula panjang gitu nya, langsung abis kebo bupak, kebo bupak. Hari manete anak Baijem. Oh, menang. Ayak anak Baijem. Iya. Hayang temenang saweran si gajaman Baijem. Oh, nah, hayang. Bener. Bener. Oh, saweran, kalian. Cira. Alhamdulillah, rejeki. Sabar apa? Eta mah ah beda dijit. Dijitnya berapa sih? Itu kan itu tembok tuh sabaraha nih jigana tebung ah. Ya bisa jadi tebung mah. Tingali we atuh eta beureum. Ya tuh ai warna mah teu naon ka dipulas di imah. Celuk diceluk. Diceluk. Eta sabaraha eta? Sanajan diceluk ke da. Eta sabaraha sabaraha eta? Sabaraha 2000. Dengekeun omongan aing. Hayang teu disawer si gajaman mah ijem. Ayang. Ah, jaman mah ijem kurupuk teh saperak hijina. Duh. Eta teh geus gede. 5 teh 5 perak, 2000 teh gede. Meunang kurupukna ge 7 blek. Oh. Ah, jaman mah ijem sakitu. Bener. Tapi Pak, jamanna beda yeuna. Apa aing mah nyebutna jaman mah ijem? Tong unggal adat hayang nu kieu. Jaman mah ijem bangunan mah ijem ngan 5000 sia teh. Mane polotot. Gak ikutan gua. Udah dapat 2 lembar. Sabab kieu. Kunaon maneh ku aing dibere 2000? Nek maneh salamet hirup. Amin. Sabab maneh diwaris ratusan juta gamelan pargusnya dijual pake nyanung. Mantek geus emet teu meunang boga duit gede. Anjir beunang putih ieu. Jelema teh aya nu digoda teh ku rupa-rupa. Jadi mun maneh hirup sangsara, maneh mah teu meunang beunghar. Sabab lamun beunghar, maneh pasti nganyeuri pamajikan. Geus nasibe lah. Nuhun Pak, 2000. Iya, rejeki eta teh. Leuhung eta 2000 abi mah acan. Teuing iraha. Anak sia tuh nyusul tuh anak sia. Anak sia. Gimana pernah iraha sok sawer. Pancena di sawer tadi. Hah? Enta cenah di sawer. Sawer. Enta kumaha tuh mah? Baras. 2000. 2000. Eh situ gede. 100. 100. Eh situ. Mana ya Jun? Mana emang kan internasional? Mohon. Ngarana lagi Jun. Mohon. Dino penanggalan lagi penanggalan Masehi. Mohon. Berarti mana emang Eropa? Beres. Gaya lagi. Oh. Tadi ya. Dino Eropa. Oh. Alhamdulillah. Mana emang tentunya. Ah. Sabar Jun. Ingin ingat. Nau. Sabar. Sabar. Terbuka moal abi mah. Hebat kurus halus. Masalah duit mah abi mah. Kajeun tertutup. Nya kudu apaleun sarerea. Atuh teu mah nyapi jijiji ka ditu. Jadi dieu digieukeun atuh. Jeung jeung tamah deungeun tuh. Tuh alhamdulillah jeung maneh. Ieu. Tah. Tah beuki leuwih. Sabaraha jeung? Jeung. Sabaraha sia teh. Ya abi reueus teh pae pulang.
tong kitu atuh abdi teh. Iya nya. Emangna abdi teh naon jelema lain? Itu ieu teh suan mah jelema lain. Eta sabaraha eta? Kan bejaan geus imah. Lah kan imah mah ulah urang mah beda. Heh atuh sarua we ayeuna mah. Eta sabaraha? Moal bet teh ngabdi teh apalna naon abdi. Apa nangka mah nya? Mun nangka hiji. Abdi mah deuk dibikeun ka abdi keneh. Isinya buka buka sabar. Ulah abdi nyalahmun. Iya, dilihat. Tinggali sih coba dibuka kenali. Pernah deh, tapi mang pernah ningali duit eta mah. Ke iya lu sabaraha orang penasaran nanya. Iya mah Eropa. Ke Eropa teh sabaraha ya angkana. Jadi temenang jajan di ieu abdi kudu ka Eropa. Oh, mau ongkos teh sabaraha. Sabaraha tuh? Ke temenang ka ongkos kana. Ieu mah karek keur jajan. Penasaran? Abdi mah panas tiris. Eta sabaraha? Kada si Iman musingkeun jelema teh. Abi mah lamun ieu dicokot abi mah kajeun kaluar ti grup ieu. Bari lagi si Iman meuleuin grup sia teh. Kaluar ti grup ieu kumaha sia teh? Eta sabaraha? Duitna ieu mah Eropa. Heuh nyaho Eropa kan sabaraha? Eropa, Eropa. Eropa mah mancung. Hayu terus. Semua sarang jangan hina kasih ece sia teh. Kan ece mah sanes teu mancung. Tapi kirang. Kirangnya pantan. Tapi mah ieu lah Mas. Bicu dicokot. Sabaraha tuh Jun? Dua aya pokona mah. Tadi nu tadi panggeulana sakali. Anu kadua sakali. Sabaraha. Dihijikeun sabaraha? Jadi dua kali. Nya sabaraha teh bogoh. Nilainya sabaraha. Oke, atuh udah bisa ikat dipasihan deui. Udah bisa dihitung-hitung. Ngitung lah, ya, tidak naon. Mah jajan lagi di Luxembourg. Di mana? Luxembourg. Mau sih? Jerman, ya Jerman. Ya. Oh, sabaraha itu. Baksa baca, lah baca. Ayah hiji, ayah non. Tembongan kita sudah kita tuh. Tuh, sih, cek. Nah, tembongan. Atau kasirin, cepat teuing, setek itu. Jelas, kurang kumahnya. So, sekali deh. Itu jelas. Yuk, minta dong, kena bela. Cepat teuing, cepat teuing. Tujuh. Lalaunan, slow motion, slow motion. Oh, waduh, ya, tak. Iya, slap. Nah, hanya. Geneh, geneh, geneh. Kabaran. Udah mau dipenta iya. Masalah duit mah ulah iya bahaya. Mau dipenta mah hanya. Kan ya tetep berarti aja. Tentu atuh yang nyoma nyoma. Kita we bagi dua. Iya. 1000 ewang. Lain hayang menta sih teh lain. Maksudnya yang nyaho. Yang nyaho itu duit ke Eropa sih gak kurang. Bebe ribut tuh. Gering jun. Memang hirup kudu nanyer. Nanyer ulah pohok apa helah. Urang nasibna sarua. Ari mana dengekeun? Mana hirup kudu nanyer, mun nanyer ulah poho ka baheula. Mana teh duit baheula 2000? Mohon. 2000 tapi teh naon? Mana ge loba tapi teu bisa dijajan. Bae meh awet. Naha? Jadi teu kajajankeun ka ditu padieu pokna mah awet terus. Ajeun lapar. Naha we ieu? Si eta mah kajenting lapar ngabelanya. Kemai urang mah. Ajeun nuhun urang sakitu. Alhamdulillah sakinah eta sakitu. Ieu mah 2-0 ya tilu. Ieu murah ka hampir we heuh. Iya, aeh. Mamang panehna hayang buka caweran deui. Ah, aya dulur urang ti Bandung. Aya ti Bandung. Ah, dulur ti Bandung. Panehna. Kang Eri. Kang Eri, aya. Aya tuh. Jun sabar aja. Duit gimana? Udah. Lu urang di Bandung. Ya pun segala ayah pentingnya darah tambah dia. Alhamdulillah. Ada tadi di bawah sini. Nah, ya. Keprok.